Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Wilujeng patepang deui sang singkuring Anisa Nurazbiah dina acara Warta Sunda. Warta anu baris kapindangkeun nya eta rusakna hiji imah alabatan kena musibah longsor di Bandung 8 Desember 2017. Intensitas hujan anu ageung nu turun di wilayah Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Senen Sonten nyebabkeun pergeseran tanah di Kecamatan Ibun anu nyebabkeun tanah longsor di wilayah eta. Kapolsek Ibun, Ibtu Asep Dedi, nyarioskeun yen tanah longsor kasebat kejadian di lembur Kesi Kerincang, RT2 RW2, Desa Dukuh, Kecamatan Ibun, kira-kira tabuh 1830 WIB. Pergeseran tanah longsor dina panjang 15 meter, lebar 4 meter, sareng luhur 6 meter eta nimpa salah sahiji imah boga warga anu aya di sakitaran kejadian eta. Dedi mengungkapkan kronologi kejadian. Wanci kejadian tanah longsor, korban kersesarean di kamar. Kadenge suara gumuruh di kamar. Pas ditingali tipe lebah kamarna, si horeng teh kamarna tos kaurug ku tanah kasebat asalna ti serang anu aya di sisi luhur imahna. Terang imahna katimpah tanah longsor, saterusna korban dibantuan ku tetanggana. Seaya korban jiwa tina musibah longsor ieu. Anu ayangan karugian, anu mangrupi jebolna tembok kamar korban hungkul. Korban sareng 5 kulawargana ayeuna atos dievakuasi. Saur Kapolsek Ibun, Ibtu Asep Dedi. Pamirsa, mung sakitu anu kapihatur, wilujeng patepang deui dina warta anu bakal dongkap. Amit mundur, amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.